Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sarana uang. Cek sound. Woi. Panggelis-gelisna nu gelisah dunya, pasti eneng kekasih. Pangseksi-seksina nu seksi sa dunya, pasti eneng pamajikan. Asik. Pang nikmat, nikmatna hirup di dunia, lamun keur ngekepan pamajikan. Asik. Sarahnya mesti bau dan pang bager bagerna nu bager sadunya, pasti eneng mun geus cager. Panggalak galakna nu galak sadunya, pasti eneng pamajikan. Depan pangsang sarasang sarana hirup di dunia, lamun di baudan pamajikan. Mungis di baudan manges bisa nanaon ya. Artosan hatur nuhun.